Margi pemirsa ngupingkeun mangan oge di bumi mah sawang-sawangan di bumi mah masing-masing hidung anu nu teh sanes kemang gaduh hidung nu teh kemang gaduh enten deui kemang gaduh mah diri teh bukunya tukang pancar mah iya mah tukang pancar mah amang dudung ya mang dudung durahman ya lagi mohon atuh wilujeng ngadangukeun wilujeng nguningakeun nonton di payun aya oke atas biasa imah sanes dinu hajat nya kirang langkung atunya kitu urang saling emohan urang saling jejeran malar seni sunda tetep jaya amin alhamdulillah sakitu mohon pangaturan teraskeun kanu lagu anu salajengna masih dina versi lagu Panyarungsung itu mohon kintunan wabil khusus ke para tokoh seniman, para sesepuh, para tokoh masyarakat. Oke diutamikeun anu parantos mulih ka Jatimulang ka asal nu kadeudeung mika cintanya. Jeung saurang samirakeun kurang sadayana malar kenging tempat anu genah merenah turut manehna. Monggo Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kami urang atuh anu salaku generasi penerusna teraskeun tepat lacak luhur pamugi. Soalnya urang cing neras eksis tetapi ngeureuyeuh nikreuh mateakeun seni budaya supados panginten tetep jaya, tetep langgeng. No, tetep langgeng aya terasna sapanjang urang panginten gumelar mah nya kitu pan urang teh anu langgeng mah nya anu akhir eta mah urang melanggeng dina seni maksudna kitu aya dina urusan sarupi mah eta mah sanes urang nu gaduh nya angel tapi urang nu dipalar panginten sing didamangkeun sing disehatkeun sing disalametkeun sadaya lahirna batinna jasmadina rohanina kitu saur bari bawa sepuh mah kitu aduh jadinya sing mulus rahayu berkah salamet sugih mukti kertala harja ya ditebihkeun ti nu balai diparetkeun hiji anu langsung katuna katampi urang aya dideutkeun hungkul teh kada tuang makan nya kitu teh itu cenah mohon Kang Dani mangga urang ngajengkeun kana mohon lagu anu kadua dina judulna masih Panyarungsung kangge para leluhur oge ka para tokoh sepuh sadaya kembang gadung kapiatur nayakan mangga cenah
Jadi
Kahatur warisan karuhuna urang ini kana mah karuhuna urang jujuna